Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, urang petepang dangu deui dina acara dongeng Sunda di kanal YouTube Capruk Radionet. Anu nuju midangkeun carios judulna Anak Titisan Iblis, karangan Ki Adi Rudiansah. Kumaha kabarna para wargi kaum dangu netizen sadayana? Pamugi sapapaosna aya dina kawilujengan, aya dina panang tayungan Allah Subhanahu wa taala, sararehat sakula wargi ditebihkeun tina sasalad COVID-19 nya anu teu acan wae rengse ieu teh duka dugi ka iraha. Sing mararajeng usahana nya tinekanan sagarupi anu nuju diikhtiarkeun. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, tekendat sim kuring nganuhunkeun kana sakumna pangrojong anu mangrupi subscribe kana channelna, mancok kana konten-kontenna, nge-like, teras nge-sharekeun atuh napi ngabagikeun linkna atuh nyerat komentna. Boh bilih kana name sindang atuh napi name sumping ka ieu kanal, mancok kana konten-kontenna, hatur nuhun pisan. Pamugi konten-kontenna katampi, supados aya notifikasi saperkawis konten anu nembe medal. Mangga aya saena di subscribe wae. Carana diklik wae seratan subscribe anu aya di palih atuhu handapkeun videona. Para wargi kaum dangu netizen sadayana, carios anu kalangkung tos kadugikeun kaayaan Ki Moro sareng Encang Kosim anu nuju kaburnya, birat ti pakalangan saatosna ningal Nyai Cangkurileung Palastra oge Nyai Darasih. Ah, kumaha carios salajengna? Mangga supados teu nyangkolong kana waktos, urang lajengkeun. Nah, tadi guru, aja anu ngagorobas di nubala. Si Sukmara buat tete, anu ngahaja nyusul ke urang duaan. Lantaran, manehna ngerasa penasaran kene, ke urang duaan. Pedah tadi urang kabur. Cek Encang Kosim, bari hate namah tuluy keketegan. Ki Moro gideg tuluy nembalan. Oh, mustahil teuing asana teh Cang. Mustahil lamun si Sukmara bakal bisa nyusulan teh. Atawa manggihan urang duaan aya di dieu. Bari biheung teuing deui lamun manehna aya niat pikeun nyusulan urang duaan nalika kabur ninggalkeun manehna anu keur kaget. Maneh teh kaget waktu nampo Nyai Cangkurileung awak nangga jengkang tuluy rubuh luhureun lemah bari utah bubur. Is, utah getih guru. Nya eta maksudna, utah getih. Anu pastina oge sarua geus kari bangke tamanusa teh. Atuh eta geuning nyaan we. Elmu nasi Nyai Cangkurileung ketut Nyai Darasih teh kawilang imbang oge tapi kaduana pada binasa. Tapi Ki Guru, Encang Kosim harita rek cumerita deui ngadadak cempe. Sabab harita kaburu nempo aya nu ngajorelat jerim si Sukmara tuluy depa hareupeun maranehna duaan bijil ti tempat anu bala. Encang Kosim pon kitu deui Ki Moro sabenerna mah hatena duanana geus pada seber. Lamun seuk kudu adu hareupan deui jeung si Sukmara. Tapi hari-hari tamah duanana oge puguh geus teu bisa manjar kumaha. Maranehna duaan kapaksa kudu nyangharepan si Sukmara anu harita datang tuluy ngamuk ngalakukeun tindakan kamaranehna duaan. Jeung sanajan bener oge dua jawara murid jeung guru teh jarago silat, tapi kacepetan gerakna unguh teu bisa kaimbangan ku si Sukmara anu mineng pisan kabeunangan ku panarajangna balesan tinu jadi musuh harita teh. Eta kayaan teh teu cukup ngaruh keur si Sukmara mah. Anu aya manehna kalah asa nambahan kakuatanana para wargi kaum dangu. Sabab
Dina setiap musuh mampu ngasupkeun panarajang ka si Sukmara, lain si Sukmara anu ngagero nahan kanyari. Tapi ngadon Ki Moro katut Cangkarim anu pating barangkieung ka tukang bari pating gararo nahan kanyari. Leungeun anu dipake neunggeul atawa suku anu dipake najong kana awak si Sukmara kalakah maranehna anu malik nyeri. Lantaran karasana awak si Sukmara teh beuteus lir batu karang bae. Cang Kosim anu harita ngabangkieung ka tukang bareng jeung Ki Moro maranehna terus ngomong. Ki Guru, kumaha atuh ieu teh Ki Guru? Leungeun kuring bet padon bareuh. Tuh tingali buka kengkieu ku guru yeuh. Alah tah teu kuat ieu mah yeuh. Aduh, nenggeulan awakna si Sukmara mah lain bantrakeun Ki Guru. Awakna tuas, lir batu karang bae. Manehna teh aduh ieu teh ku guru kumaha? Aduh, kuring geus teu untupan Ki Guru. Aduh, iyalah geun yeuh. Hayo, hayo bae urang kabur. Ih. Percuma atuh Cang. Urang kabur oke. Bakal terus diudag-udag ku ieu Bang Keluk. Leungeun maneh ayeuna nyeri. Sarua teu bina jeung suku kula anu nyereri urut najongan awakna si Sukmara. Leuwih hade ayeuna mah, hayu urang beakeun bae rasa kapanasaran urang duaan teh Cang. Nam. Urang teangan titik kelemahanna si Sukmara. Belah mana si geura teh ieu? Hayu ah. Maju deui Cang. Yeut. Celat, celat, celeng, celeng. Eh, tukang kendang cicing wae atuh tepak eta. Geus mimiti. Ih, tarung ieu. Gua teu. Geus mimiti atuh kang ngaropi wae. Eh, cuh lah buru. Tepak, tepak. Siap Ki Guru. Urang arah parona. Yat! Meh barang harita terus mating corelat deui narajang ka si Sukmara anu harita si Sukmara ngahaja ngadon cicing ngadangong. Nanti panarajang tinu jadi musuh. Si Sukmara rada ngaranjuk kaget sabab teu nyangka curug jeung jajangkung Ki Moro jol nyantong arek nojos kana panon manehna. Si Sukmara oge nyaho ari kana bahaya mah parawari kumdangu. Manehna embung panona kudu jadi korban. Gentak si Sukmara loncat ka tukang tapi tajogan Cangkarim harita nyayang kana tak-tak si Sukmara nengal pisan kena kana sasaran. Seak ceku! Halang guru! Tulungan! Tulungan ke guru! Cang Kosim tuli gogoakan diuk dina luhur taneuh nyepengan dampal suku katuhuna anu asa rembek. Urut najong tak-tak si Sukmara anu tadi badana ngareundeuk ka handap. Cang! Ki Moro teu sadar kana bahaya anu ngancam kana dirina. Waktu balangah saeutik sirahna ngabalieur ka kenca merongka encang anu keur diuk dina luhur taneuh satengah ngahunjar. Puguh atuh memang teu kanyahoan ku Ki Moro oge waktu badan si Sukmara ngacorelat narajang ka dirina tibelah katuhu. Awas Ki Guru! Cang Kosim anu ningali jorelatna badan si Sukmara anu narajang ka Ki Moro ngan ukur bisa ngagorowok kitu sabab telat. Lantaran si Sukmara kabur geus deket manten bareng jeung leungeun ka tuhuna terus ngajamret kana puhu celik kencana Ki Moro parat ka handap tapi ka beuheung. Celat celat suk pres pres. Tobat. Cengkang kleang blak. Ki Moro ngagerot tarik kaget jeung nyeri. Waktu kerasa daun celina ayeuna ngajamret teh terus kulitna nyengled ka bawah daging parat ka handap tapi ka beuheung. Awakna Ki Moro laju ngacengkang ka tukang terus nangkarak bengkang di leuhur lemah ngarejet sakeudeung terus cicing pikeun salila. Cang Kosim tembong nyobaan cengkat tina diukna tapi orokaya teu bisa. Gebruk deui awakna teh parawari kumdangu. Sukuna teu bisa diajakeun da puguh bener. Urat-urat penting dina dampal suku Encang Karim aya nu pargat ngajadikeun dua sukuna Encang Karim oge terus bukekeng bareuh geuneuk parat tapi kabitis. Mungguh teu bisa kabayang ku urang kumaha teuasna jeung hebatna eta awakna si Sukmara anu tetela sajabati teuas teh ngandung racun. Sabalikna pikeun si Sukmara mah nempo musuh aya keneh anu hirup teh
bangun anu teu ngarasa puas dina ngalakukeun tindakan. Manehna gancang loncat terus ngagebruk ka awak Encang Karim bari beuheungna langsung digegel sarta getihna diselot ku si Sukmara. Encang Kosim ngan ukur bisa ngagero tarik nahan ka nyeri sabab dirina puguh geus teu aya deui daya jeung upaya pikeun bisa ngalawan. Antukna dina akhir pamustunganna mah Encang Karim teh terus binasa. Sirah nanggulahe kagigir bari panon molotot beungeut sepa pias. Barang jeung lesotna gegelan si Sukmara, badan Encang Kosim tuluy ngageblak nang karak bengkang kana luhur lemah bari kaayaan paeh molotot. Saperti biasa, si Sukmara dua leungeunna tuluy nepakan kana dada bari jeung ngagerem nembongkeun huntuna anu rangeteng ku sihung baseuh keneh ku getih. Kecleng kerubas! Manehna laju ngagajleng kana bala ngagorobas ninggalkeun eta patempatan. Ayeuna urang caturkeun kikawat waja anu karak datang pisan ka pasir angin, manehna gancang ngageuyah-geuyah Usman anu keur sare tibra ditepas imah. Kerek nyegrek bangun anu tumaninah naker sirah dibantal kedua leungeun. Alah, ieu mah budak teh molor geus. Datang-datang teh. Usman. Usman. Udang. Chelsea, ini Akang Chelsea. Ninggalin dulu segala. Chelsea siapa itu? Chelsea siapa? Ini kan Chelsea Islan ya. Ini Akang Usman. Ngimpikeun artis sing horeng. Aing mah teu. Kebiasaan ari molor teh ilang mah. Kudang sia. Bahasa kikawat wajah mah ngomongna teh teu weleh kasar bae, tapi bari dibarengan ku rasa kanyaahna anu gede ka Usman teh. Usman tembong ulisik nyah beunta. Chelsea naha jadi pewot kieu. Chelsea weh sia. Aki teh karak balik ki. Teu mana sabenerna aki teh tuh. Balik wayah kieu. Nah lo buat teh ngatur ke kolot teh yang mau Usman. Suka-suka dewek aja tuh. Arek ini kemana oge? Balik wayah kumaha oge lain urusan ilaing iya. Angguran mat. Dewek ayina arek nenyo. Eta dampalengan ilaing teh geus harideung jeung teuas jigas kokod dewek acan. Ayo nyepuk aja. Ongkoh leungeun, ongkoh kokod. Tapi kasirian nyari tanah teh kikawat wajah mah. Pikasori yeun kikawat wajah mah. Eta mah lain dialog. Salah wae mah maca mah. Hideung ki ayeuna mah leungeun kuring teh yeuh. Teuas deui tah. Tuh. Siap pikeun dipake neunggeul batu karang ieu mah kieu ayeuna mah yeuh. Jeung ieu teh hasil tina latihan teh tadi beurang. Ngaranggeuman cadas anu panas dina katel. Dijamin ki lah. Lulus ayeuna mah ki. Sok. Tapi moncong wa kacoh ilaing teh Usman. Aya keneh deuleu anu kudu dilakukeun ku ilaing mangsa latihan sampai meh bisa ngancurkeun batu karang aku peureup maneh sia teh. Malah ieu mah leuwih berat batan anu geus-geus euy latihanna oge. Tapi heueuh oge kecang euy sakeudeung deui ilaing teh teh lulus ku guru ka dewek. Tapi geuning ilaing mah teu kudu mangbulan-bulan ngarap ilmu teh dewek teh. Celakan oge ilang teh sebenarnya mah euy. Jeung deui ayeuna dewek ye. Arek ngobrol ka ilaing. Yen bieu teh nalika dewek lunta nya ngahajang ngadeukeutan ka wewengkonna si Cangkurileung ta euy. Horeng aya pintonan anu narik pikeun dewek. Eta mah pertunjukan yang kolosal, pertunjukan yang spektakuler. Tusok gagayaan teh yeuh ngomong teh baku. Spektakuler kitu teh. Asli na
Muriding aing mah bulu punduk cewek tadi euy. Nu bener ki teh atuh ah. Sok tara percaya kuing mah euy. Sok ka wadue wae aki mah sok heureuy wae. Ningali naon aki teh sabenerna tuh. Ongkoh cenah nu tinggali ku aki teh narik pikeun di tongtona tapi ditungtungan ku muriding sagala. Nonton naon horor. Dengar ti kuring mah. Moal kitu aki teh papanggih jeung juring. Tembal Usman garo-garo teu ateul. Ih, eh. Dewek lain pedah panggih jeung juring euy. Tapi kieu ye judutanna teh Usman, hari ayang nyawa mah maneh. Dengkeun ye. Teu loba deui carita harita ki kawat wajah terus wae manehna nyeritakeun kajadian anu sabenerna ka Usman. Nalika Nyai Cangkurileung aya anu nangtang ijen wawasen ku tilu jalma. Saterusna Nyai Cangkurileung ngalawan saurang dukun sakti anu nangtang ka manehna ngan bae elmuna Nyai Cangkurileung jeung elmu jalma anu nangtang ijen wawasen ka manehna teh nya eta nyidarsih tea elmuna puguh imbang. Ngajadikeun Nyai Cangkurileung ketut Nyai Darsih duanana pada ajal binasa babarengan. Jeung anu duaan deui mah ki kawat wajah teh teu apaleun nasibna anu saterusna bakal kumaha. Sabab Kimoro jeung Encang Karim kaburu kalabur ninggalkeun pakalangan. Usman ngabandungan kalawan daria. Ki kawat wajah kadenge mungkas guaran caritaanana. Yah. Jadi kitu euy. Jujutan aja Usman. Dewek ngerasa muriding ieu bulu punduk nalika nampa awak Nyi Darsih bitu. Beletuk teh kitu tah. Eh lain beletuk, beledag kitu. Wah. Siga balon ki. Aslina ngabeledug. Ih, matak garila atuh. Kabayang euy lamun teh mah awak dewek anu bituna deuh. Abong teu paeh tah dewek nya atuh ki. Aki bakal paeh atuh ari awak aki anu bakal bitu mah. Ah, kumaha atuh? Amit-amit teuing berina oge saki ah. Ulah ka alaman. Lain oge jago atuh aki ari kitu mah. Ki kawat wajah kalakah seuri. Terus eta si Sukmara teh bakal kumaha ki? Nah bakal terus ngagalaksak lamun si Nyai Cangkuring nageus paeh kumaha nya? Usman tumanya. Ya pastina oge bakal beuki ngagalaksak ta budak boncongor teh oi. Bakal terus loba kobra. Teuh nya. Kumaha teh maksud teh? Korban ta eta. Terus si Cangkurileung pas paehna teh eta mah nyaan oi. Rupa beungeut anu tadina geulis jeung urat teh ngadadak robah jadi rupa nini-nini sa euy. Ih, helok dewek mah. Tina aing teh geus bogoh, uing teh. Ah, aing mah bogoh deui. Atuh naha bat bisa kitu kira-kira atuh ki? Aheng atuh nya. Nya Cangkurileung mah araheng elmuna teh. Cek atuh ki. Turutan ku aki elmuna ameh aki awet ngoragra. Deuh. Eh, sia masuk ka mana karep alinya teh. Ge Usman. Dewek mah teu butuh ku elmu anu kareutu patut deuleu. Sabab keur dewek mah teu penting. Teu penting. Ayeuna oge cacakan umur sakieu follower uing. Tempo dah. Sabaraha rebu dah dina Instagram. Sok tempo tuh. Atuh anu dina nge-add friend tah dina Facebook. Sabaraha cok. Ah, teu butuh kunu kitu aing mah. Ah. Sosmed lah teboga hape nagina naonan atuh. Eh nyakeun bae atuh ngaranna ge kahayang. Eh nya pokona mah aing teu butuh lah ku elmu nu kitu mah lah. Teu penting dewek kudu boga elmu kadayaan. Umur dewek nyaho teh sabaraha umur dewek ha? Nya atuh umur aki mah atuh geus kahot atuh. Aya meureun 170 mah kitu. Si gabah ya teh kolot-kolot teuing teh kitu. 80 tahunan ya teh. Hah. 80 tahun. Han kae nyos kitu. Ye nya. Jawa aja jamak atuh 80 tahun kae nyos mah. Yeh. Ye. Aing geus 80 tahun ya aing ye. Keur nanahaon rupa dewek jadi ngora deui pangaruh tina ilmu kadigayaan. Anggur mah ye he. Pikirkeun mah geura diri sorangan. Sing geura lulus maneh teh ngalap ilmu ti dewek. Kituna teh ngarah ilaing engke dina waktuna nya ye. Bisa ngungkulan ka eta kakuatan si Sukmara anak iblis teh. Sebab dadalah kumaha oge moal aya jalma sejen anu bakal bisa ngungkulan kana kagarangan eta makhluk euy. Tetep ilaing anu bakal mampu ngelehkeun eta anak setan teh. Ceuk ki kawat wajah dina mangsa nyaritana meni daria. Nya lah nya ki. Kumada geuning kuring teh can keneh wae lulus ngalap emut ya kita tuh. Masing dodogeran oge hayang buru-buru lulus
Anger we butuh waktu anu cukup. Manya uing kudu meuli ijazah kaki. Meuli ijazah sagala eueuh, carita jeung aing mah kudu jujur, kudu bener diajarna. Tapi heuh oge nyanya dipikir-pikir ya man ye. Aya badana oge ta caritaan teh. Heuh lah. Ayeuna mah hayu mending oge urang molor lah. Ilaing arek molor deui mah. Dawek marek dahar heula euy, teu lapar euy. Ceuki kawat wajah bari goledag manehna sare dina palupuh keur karek. Usman tembong manehna tuluy gogodag. Bari mencrong kana beungeut ki kawat wajah sarta diupat dina jero hatena. Abongnya ki kawat wajah mah aneh. Ongkoh tunduh, tapi kalah ngomong lapar. Ari geus ngomong lapar, goledag hees. Sok hayang seuri sakapeung mah. Aki-aki yang aneh. Cek Usman bari goledag manehna oge ngagoler deui dina tempat urut manehna tadi sare. Anu memang manehna teh tunduh kene. Kitu prawargi kaum dangu netizen sadayana harita kaayaan di pasir angin. Kaayaan Usman anu ramo-ramo leungeuna kiwari jadi geseng hideung ngandung kekuatan istimewa. Anu Usman sorangan can sadar kana kamampuhanana. Tunda anu kacarita. Urang tenden dihandeleum sieum geusan sampeureun jaga. Urang tunda dihanjuang siang paragi nyokot ninggalkeun. Para wargi kaum dangu, ayeuna urang guar kumaha lalampahanana si Sukma rasa terusna anu dina sareat mah memang sakapeung pamohalan bisa hirup nyorangan. Taya anu ngaping. Tapi teu kitu. Poe ka poe korban jiwa jalma terus nambahan akibat pokal polahna si Sukmara anu bayangan. Akibat ajalna Nyai Cangkurileung wujud si Sukmara sanajan ti beurang oge tetep teu bisa robah deui anger pikasieuneun. Geus puguh ari kagaranganna mah geus teu kacaturkeun deui kumaha ngabahayakeunana keur sakumna warga. Anu jelas loba warga anu ngaradak prihatin hirupna taya katang terman mangsa si Sukmara masih kena hirup. Saperti halna dina hiji waktu pabeberang harita teh, si Sukmara keur nyelenep ka pipir kandang domba milik warga. Katayep, katayep. Si Sukmara terus lempang semung rondang ngadeketan kapalebah pating pucung heulna hulu domba anu keur ngadaharan jukut. Kaceleng, si Sukmara ngagaceleng kaluhur ka tempat panendeunan jukut anu keur di daharan ku domba. Ngan sakilat leungeun si Sukmara ngabedol hulu domba anu kabeneran hese nalika pas arek ngelok deui ka jero kandang. Sabab huluna eta domba teh badag teuing heurin ku tanduk. Beda jeung domba-domba sejena baregang tandukna parondok. Riek, krakak. Hulu domba anu harita geus dicepengan ku dua leungeun si Sukmara teh terus diparieuskeun ku si Sukmara tapi kabuntung. Guor getih domba muncrat tina beuheung eta domba bari awak domba anu ngagalieng namru kandangna teh harita gancang ku si Sukmara diburu. Ku si Sukmara diinum getihna dibedel dagingna terus didahar sacukupna. Teu malire kana gandengna domba sajen di eta jero kandang anu pating berele sarta pating geledukna awak domba kana papan kandang. Tonggoy harita teh si Sukmara ngahakanan daging domba atah. Malah nalika anu boga imah sakaligus kandang domba anu eusina aya 7 domba teh harita tembong kaluar ti jero imah, saurang lalaki digege dembreng sarung kaluhurna make kaos sangsang wungkul. Manehna pangna turun ti imah teh lantaran kaget waktu ngadege domba na bet marotah. Pating galeduk nengaran papan jeung pating berele bangun meunang kasieun. Barang sok manehna ngadeketan kapalebah eta kandang domba, kasampak kaayaan kandang domba teh geus nyangeyeng. Tempat panundunan jukutna, bari papan panghalang atawa panahana geus rujad bolongor ka jero. Bari jeung si Sukmara mah duka teuing tuluy ka manajikna nampak geus eueuh di eta tempat. Keur kitu torojo lalaki tengah tubuh datang nyampeurkeun ka lalaki anu boga eta kandang bari nyarita. Aya naon ieu teh juragan? Amuing, amuing, aduh. Iya kandang domba dugi karak sakieu juragan. Eta domba
si tumang nyampak ngajeler jadi bangke deui. Aduh, ieu mah taya huluan kieu. Moal kitu ayat satu leuweung mah ngarajah ka lembur urang. Pokna harita tumanya. Oh, mustahil teuing Bang Jai. Aya satu galak los-los ka dieu. Oh, naman. Tapi lamun segnya teh aya satu galak ka dieu ngaranjah ka lembur urang puguh atuh kadenge meureunan ku kuring oge sorana sorana. Oh, tah maksudna sorana sorana tadi teh da ayeuh mah lebong teu kadenge naon-naon. Anu kadenge teh ngan domba kuring we mamarota tadi teh pating be kitu be itu dok kunaon juragan teh ieu teh nya. Tembalna juragan nyaritana adem jeung manehna pangna disebut juragan teh nya eta pedah beunghar atawa pang jegudna di eta lembur sarta saha anu teu apalna ka juragan Hasan da puguh di lembur Cidampit mah. Juragan Hasan teh kawilang bager tur berehan akrab jeung tatangga sarta tebedit jeung resep meremaweh ka jalma susah. Juragan Hasan teh beungharna sabab manehna boga tilu cabang pausahaan, timimiti boga perkebunan enteh, pabrik tenun oge pabrik konveksi tradisional matak teu aneh. Lamun juragan Hasan kiwari loba pisan pagawena, mobil truk boga 7, mobil mewah paranti ulin boga 3, imah kontrakan pabalata. Dina kaayaan keur kitu, di kajauhan ngadadak harita jol loba warga anu pating jorowok sakapeung sora awewe anu cirik dijeritan sabab harita teh, si Sukmara anu keur mawa kabur hulu domba teh bet manggihan orok di buruan imah warga anu make roda paranti nendeun orok. Keur mah indungna teh rada taledor deuih mawa ulin ka anakna teh. Manehna mah kalakah jongjon we main HP di pipir imah. Ish. Manehna mah jongjon we sasapu di pipir imah masa teh parawari kobdangu. Sedangkeun anakna mah teu nyaho harita aya nu mawa kabur di buruan hareup. Dina roda kiwari geus ganti wujud ngan kari hulu domba lain orok deui. Teuing arek terus dibawa ka mana ku si Sukmara eta harita anu jelas kiwari warga keur riweuh neangan eta orok. Ari juragan Hasan anu harita jeung Mang Jai nyalampeurkeun kadatangna sora teh kalakah jadi karaget maranehna teh. Sabab kabirengeuh dina roda tempat neundeun orok teh bet aya hulu domba siga huluna si tumang. Mang Jai nyepengan kana tak-tak si Wanoja anu keur diuk emok dina tanah bari ceurik hareupeun roda meungpeun beungeut. Ku Mang Jai terus ditanya. Jai Ningsih. Kunaon nyi? Abuing. Ceuk Mang Jai. Si Wanoja anu ngaran Ningsih gancang nembalan da puguh wawuh ka Mang Jai teh. Orok. Anak abdi Mang Jai dikebawa kabur ku jurik mang. Cek warga anu manggihan wah. Cenah anu maok nate kecakeun dongengna. Anu ceurik aya nama anu ngecakeun dongengna teh parawari kaumdangu. Rupina cageuh heula dugi ka dieu carios anak titisan iblis. Karangan Rudian sah. Kumaha terasna etah kisah si Sukmara teh. Mangga teras manco dina ieu kanal Capruk Radionet konten dongeng Sunda. Sim kuring tekendat nedah dihapunten wirehna seueur kakirangan sareng kalepatan oge cawokah dina nyanakeun dongengna. Boh bilih anu kasabit nami nuju alit kasebat tempat oge asma dewasa sim kuring tekenat nedah dihapunten mung kaleresan bae sanes kai ngahaja-haja. Mugi-mugi aya hiburanana aya mangpaat sareng hikmah anu tiasa dicanak tina sakur carios anu dipidangkeun. Sim kuring sejamit mundur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dangu deui dina carios salajengna. Salam baktos.